Abi rek angkat heula nya. Oh, sok atuh. Itu babaturan nungguan. Oh, kade tak kata kuehna bisi tinggalin. Udah moal lila. Kade bapak ulah macam-macam nya. Wah, nah sok curigaan wae maneh mah. Awas macam-macam. Urang penting rek ka kebon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Curigaan we kana naon-naon teh teh pamajikan teh. Jeung ulah macem-macem segala. Rupa-rupa pisan ini mah ini atuh we atuh kudu curiga segala. Jah. Neneng nih. Kang Edi geuningan. Iya. Ijana aya? Teu aya. Ka mana? Eta nuju nganterkeun kue kana rencangan cenah. Oh, boro abi aya peryogi. Sok we atuh antosan lah sakedap mah tuh. Ah, lami moal nya. Moal. Duh, pantesan. Sok ka dieu heula we tuh. Ka dieu heula ieu Kang Edi. Ngiring heula cari sakedapnya. Nah, atuh sok we sok saeun teh jiga nu ieu wae. Tsunami we. Padahal mah tadi teh abi teh jalan ditu nya, Nah, meureun jalan ditu mah penaknya. Penak. Atuh tumben atuh Kang Edi aya di dieu. Caca caca angkat ka kebon ieu teh. Biasana sok ngarit naon pan sakedap deui ah. Nya. Sieun nya abi lami-lami teuing di dieu sieun ijahnya. Nya sanes ngajurungkeun laku atuh. Bisi Tapi da teh kumaha. tarajodor dicuriga deui ah. Titip saur atuh ke ka ijahnya. Tah, nya ke ka abi Neneng kitu diwartoskeun. tadi ka dieu nya. Ke ka bumi abi kitu nya. Nya ke diwartoskeun. Nya. Omat nya Kang Edi Nya nya. nya ke diwartoskeun. Assalamualaikum Kang Edi. Waalaikumsalam. Tuh, cilaka 12. Make senara Pak Hili. Ah, ieu mah picilakaeun deui we ieu mah. Aduh, aing mah ieu mah kudu rame deui we ieu. Senara Pak Hili makena. Huh, aing geus riweuh deui we ieu bakal riweuh we ieu mah lah. Yakin ieu mah. Riweuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, datang nih an. Aduh, capek Pak euy. Ah, meh hareudang deui. Panggih jeung eta re. Tuh, teu panggih ah, ting ka mana goblok teh Kue nipu we. teh sahakeun atuh. Ka budakna keun we. Oh, teu datang indungna mah. We teu panggih jeung indungna kitu. Henteu. Sugan teu panggih. Kela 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 kela. Eta dia cenah si Neneng, Bapak. Loh, nah ada ka dieu si Ah, Neneng sia, mah. sia mah sok macam-macam wae, keplok. Lain ieu mah beureuh cenah si Neneng. Ah, Ah, jeung lain-lain sia mah tah. Atuh deuleu aing mah apa cenah si Neneng ieu tah. Goblok teh sia mah. Lain cenah si Neneng. Teu teu ka dieu teh si Neneng mah. Mana mau curigaan wae. Sok sia ngaku, mun teu ngaku ku aing takol ku ieu sia. Lain lain cenah si Neneng. Cenah teh si mah. Neneng urang mah masalah Pak ieu tah. Ah, deuleu aing teh da mata teh teu lolong. Lain si Neneng Ngaku mah sia mana da? ngaku, mun teu ngaku ku aing takol ku ieu sia. Lain si Neneng na ya eueuh da eueuh. Eh, eta senana aya eta teh kadeuleu ku aing. Betul teh cenah saha teh mah atuh. Ngaku sia bisa ditakol ku ieu ku aing. Dek ditakol mending kumaha? Betul, eta mah ti tadi ge aya meureun. Teu ngaku wae, sia teu ngaku. Lah, ti tadi ge aya eta mah. Ah, ngaboraong sia. Burukeun tah sia. Tuh, iso we teangan kumaha si Neneng na aya eueuh. Meni teu ngaku wae goblok teh. Ayo amak-amak Asal goblok boga salaki teh. Sok Bolong. ngomong lah. Nu senyum. Cilakaeun wae teh deui mah si Neneng mah senang make jeung pahili aduh. Aing mah. Ampun ya mah.